kita. Saya Seng. Begi. Sudah lama kita tidak melakukan pembodohan masyarakat. Soalnya kan kemarin kita cuti dulu 1 bulan ya. Iya. Karena ada event Ramadan. Menghormati yang berpuasa. Dan Sebelumnya nih minal aidin. Oh iya. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin kalau misalnya ada salah kata. Sebenarnya semuanya sih salah dari awal sampai Kurang unggul kalau salah aneh. Mohon dimaafkan aja lah ya. Urang mah ningali nanya bahwa si Ramadan itu mau menarik euy. Tah, enak di dinya harita wah euy, sigana mah libur heula euy, soalnya mun sore mah urang loba nu balanja teh eta bener teh. Ai kieu lah sing. Urang nanya, "Beg, kan ayeuna Ramadan pertama di Ramadan pertama di era pandemi setelah dibuka tadi PPKM. Bro, anjing ya. Ada dampaknya nggak nih Karasa buat tuh bedanya. perekonomian pelaku retail terbesar Sebinong? Sebinong kumaha? Ai menurut urang mah nu ayeuna teh sepi euy dibanding Keur pandemi tahun kemarin. Karena ya pandemi nggak bisa. Terus aya hiji deui nu faktor eta teh hujan wae euy. Oh, iya, emang hujan. Hujan wae beurang teh hujan wae nya. Hujan mah kan. Iya, Ya, mah teh. juga dari mah. Dari Biasa mah. mun hujan pasti sepi minyak Sepi. Kang. Jadi pararuasa we eta mah. Nah, eta pangalaman Di kamar, nepi ka sare. akhir teh hujan wae nya. Oh. Kan kamari kan selama itu teh. Tah eta jadi ramena teh pas menjelang buka jam 5 lah. Jam 4 jam 5 sampai ke jam 7 tah. Ah, beli aja loba teh. Saya dulu, saya dulu, saya dulu. Aja beres. Apaan saya dulu? Make antrian Oh, urang make nomor terpaksa antrian. saya itu Anjing. antrian. Fingerprint Eh, fingerprint. Jadi di kata 0131B. Anjing. Saya meser naon rokok 2 batang gitu. Kan hiji. Anjir nomor. Pernah aya Tukang kejadian. dagang mah kan ngaran oge jasa. Pernah aya kejadian nu berkesan tuh pas aya. Paling berkesan nu aya nama cek urang ieu jelema da emang teu puasa nya ku urang teu digenggerkeun teh naon nya. Da keur ngangkut-ngangkut ieu teh nya. Pak, meser masker apa ieu. Kopi cup ieu, make kopi cup aja kan urang teh. Awal-awal awal puasa. Bulan puasa, ah nah sih daripada orang turut campurnya dan tepungnya kurangnya. Pas. Akhirnya nggak lewat. Eh, teh puasa, astagfirullahaladzim. Oh, anjir. Padahal orangnya nanya ke tapi ada bisi. Kapan? Lain kapan? Bener emang pohon. Oh, pohon. Langsung dibanting ke eta oge urang mah aya oge jadi enggak teh aya. Aya da urang geus deukeut jeung mana teh aya. Pernah. Nyokot teh bahasa nyokot teh. Eh, teh saum anjir bener poho. Batasan asa ieu haruskeun deui tah. Karena urang jelemana urang milih anu teu deukeut jeung nu teu mah da urang aduh. Sebenarnya kepekaan mah tidak lihat dari dekat atau enggak. Tapi Kan cek Gus Dur oge menolong orang mah tidak ditanya Emang. agamanya apa. Betul. Kepekaan mah tidak dilihat. Tapi membuat orang sorangannya pembenaran orang dengan sosok orang itu yang biasa itu dia kayak enggak jeung urangnya kayak enggak itunya sih mun urangnya biasa tuturut pisan nah sebelumnya juga kan sebelum bulan puasa ge urang agak Oh, sih mah da ngomongna kitu we. teu ngajawab. Jadi lah lamun kieu kieu ngomong ngomong ngabajaan ge nah ada intimidatif anjing. Henteu lain masih aya lah jelema mah aya Teu chemistry. puasa geuning ah nuju teu puasa atuh ieu teh. Tah, anjir ya bari kitu teh nya. Aduh, dilebet tuh dilebet. Asik, udah teu. Akhirnya mah teu puasa atuh ieu teh kumaha? Teu kitu oge. Jadi kumaha nya lah. Aya orang boga chemistry sarangannya bisa diajak ngobrol jeung urangnya da teu kenal. Ieu mah geus tegegean. Apa sih gitu. Kayak yang dia teh ada kebencian, lain kebencian. Nasi balanja ge jarang. Lamun jeung ngomong teh sok kieu, kieu lah jelema nu eta kurang eta teh. Rek mana we? Kasih Batak lah. Jadi teh dia teh kaciri ya jelema ieu teh respectnya enggak ada. Kurang diajak ngobrol di bareto ge teu kitu we. Nah, dirinya THR-an kumaha kalau gitu. Tempat gawe orang barat mah THR teh ngan eta unggul teu dihijikeun gitu we. Teu di mah. Pas urang itu. Gawe di Pas mana? urang Natal, pas urang di record ya. Oh nya siga urangnya keur basa gawe di eta surveyor. Kalau gawe surveyor urang diberena Natal. Jadi pas lebaran aing mah teu meunang THR, pas Natal urang dibere. Gitu. Jadi anjing ieu kumaha nya? Urang pindah agama weh. Terus nyampe lima kali THR teh pindah pas rek deket pindah agama. Lah eta pindah agama deui. Langsung siap pindah agama keluar dikeluarkeun teh urang gak ada eta. Langsung mah dipecat di KB agama. Heeh, urang mah dipecat kabeh agama. Ateis kan. Entah gua ateis ke dia pecat aja. Aku ateis. Itu Sebelah doang. itu gua aja. Waisak Jadi ada akhirnya mah- botakan teh orang urang mah ayeuna. Amit. THR. Makanya makanya Waisak si ayeuna teh deket pisan ka lebaran saminggu. Kumaha nya? Nya poe ayeuna anjing poe teh gitu. Heeh, kan pencerahan urang itu ternyata pas kebenaran gitu. Siapa yang THR? Bukan, bukan masalah THR. Ada panggilan. Panggilannya kebetulan pas Pas banget momennya. Pas banget. langsung we ini keluar kan liar aja. Geus eta pas anggeus eta asup daun deui ya kabeh. Itu kabeh we lima agama eta teh mulai hari raya anjir THR. Gitu. Ai Cuma dikeluarkeunna pas pas ngiluan ajaran dia Eden. Keluar anjing. Eta mah ajaran sesat. Keluar dipecat. Pecatan oge tidak hormat anjing. Kan batur mah dipecatan dengan hormat anjing, hormat. Nah, tidak hormat pecatan. Ciduhan. Tidak hormat teh kieu sia. Teu kieu kieu. Pindah agama. Aya fenomenana jadi tah bajuners. Jadi aya menang THR. Kalau Pindah pindah agama we. agama, kalau Bisi pindah erek gitu kan inspirasian. Tidak inspirasian gitu. Meh jadi euy nya lumayan lah Nu nya. ieu mah sebaik mah nu parah mah ini keur basa arek Imlek anjing bung. Ah, arek Imlek oh, ameng menang THR, arek Imlek, anjing bentar lagi Imlek nih anjing udah mendung-mendung. Mawa barongsai anjing. Tanggung tanggung tanggung. Bos, sekarang mah saya mah kamu itu bos. Anjing THR. Goblok anjing kita. Pindah agama blah blah. Jadi kayak karunya administrasi nu di luhur teh nya. Tuh. Nggak catat anjing pindah deh sia, pindah deui. Jelema eta teh tinggal modar dia dia. Wah, cek admin cek bagian admin teh ku aing sia ditanya ku aing sih. Jabanding satu kali gaji oh. Anjing, belanja. Jadi setahun teh sih mah setahun teh anjing 5 kali menang 1 kali gaji teh. Kadang beda Jadi di ku barudak kantor oge kan pernah aya baturan nu datang ke kantor ke Sekoriko. Pak Begi, balik ke rancangan saya Begi, Begi, Begi mana? Oh, Begi murtad. Keluar. Begi murtad anjing di keluar oge. Itu kalakuanan. Di mana-mana tuh. Di mana-mana tuh. Mana anjing. Mencelak mencelek. Utik-utik kecamatan, Utik-utik kecamatan. Nanti KTP anjing. Ah, siap, siap, anjing. Nyalus lah itu. Oh, jadi sih mah. Nah, Si mah teu euy. Kalau satu Bulan tiket, bulan Ramadan mah henteu. Bulan Ramadan mah teu narik. Teu. Tiap hari raya narik. Hari raya. raya. Hari raya ada bulan Ramadan mah kan nya. Ah bisa wae urang mah. Erek di up henteu cenah anjing. Tempo pindah agama asup anjing. Dah. Pindah hari raya batu asup dah anjing. Iya, Pindah kan. Kata batu anjing hese dengan duit lah. Beneran, tapi benernya kayak kalau kepikiran wae kan. Iya. Gampang saya teh kumaha gitu. Murtad anjing. Pindah agama we. Aya murtad mana. THR setahun 5 kali. Asal 5 kali. 5 kali kemarin. Enggak 2 kali gajinya. 2 kali gaji. Di gajian mana 2 kali gaji bos. THR. Nah, terus iya euy mudik euy. Mudik ka mana, oge, Mak? Mudik mah mudik ka mana, Bek? Pas terakhirnya pas eta we meninggal mang urang di Pekanbaru. ka Pangaribuan eta. Eta mah pas Natal tah, eta mah pas kebetulan meninggal teh rek tahun baru teh kan. Urang tahun baru di jalan teh. Eta mah mamawa ujung sih ambulan teh. Keun urang balikeun manusia mah aya nu tarutung kitu teh baik ngaranna mak tara si tutung kata orang bola gitu. Ya, ya. Kan di Sunda oge loba lah siga mun di Subang kan Kasomalang. Nah, itu teh si Jadi aya awi. Awi gitu be. Malang, jadi crosswood. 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 Jadi ngahalang Malang nanti ngahalang jalan, menang Malangna aya di hutan mah bener moal disebut ke bener. Berarti Malang ke jalan ya, ngahalang jalan. Crosswood, Kasomalang. Terus aya daerah ngaranna 500, 500. 500. 500. 500. Aya. Aya be. Loba lah. Juga di Bandung oge aya loba nu ci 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 gitu kan. Karena tau kayak aya bahasa Inggris nah. Di Bandung oge kan. Water Water blue. Cibiru. Ah, water blue. Water blue. Water white, Cibodas. Cibodas. Terus naon deui? Water Aya, eta. Water yellow, Cikoneng. Jerstone aya Jerstone. Naon Jerstone? Batu jajar. Ngajajar jer we. Batu jajar. Jers, jajar. Jers. Jerstone. Di Inggris kena Jers anjing. Batu. Jajar, Jers anjing. Margahayu kan. Margahayu. Margahayu nah. Common people kan. Oh, lupa. Marga kan marga orang-orang. Hayu, hayu, come on, Come on. come on, come on. Come on people. Hegar mana naon? Hegar, Hegar teh naon sih? Hegar. Beautiful. Beautiful mana naon? Heart. Heart Heart. apa? Beautiful heart atau Beautiful village. Village naon? Balenda. Nya bener Beautiful village. Old town, Old town. Dayakolot. Dayakolot. Old town. Lamun, lamun. Old town anjing. Everybody perboden. Naon? Apa? Naon? Oh, pada larang. Semua dilarang. Pada larang. Ya udah. Ya udah. Everybody perboden. Water candle ayo water candle. Apa water candle naon? Si Lili. Anjing. Water cannon. Water candle. Oh, candle. Water candle. Jadi water water Enough water. Naon? Cimahi. Ayo ieu afternoon afternoon ang Sore. soreang. Sore. Da ang naon atuh ang anjing. Afternoon ang. Oh, salah juga Jerstone eh. Batu jajar. Dijajar. Batu Terus water sweet. Ciamis. Ciamis. Terus ini tadi anjing. Old town. Tadi Dayakolot anjing. Iya, Guys anjing. Oh, enggak? Guys anjing. Eh, Long leg? Hah? Hah? Gitu? Long leg? Long leg. Lebih panjang. Lebih panjang. Urang lahir di Manuel, lanceuk urang ge sarua. Lahir di Bandung. Jadi, urang leutik di urang leutik kontraktor, jadi pindah-pindah be. Urang pernah di Lake Ridge, pernah urang di Lake Ridge. Like rich teh, like rich. Kayak lampu-lampu kayak Bukan, Lake Ridge. Sukamena. Rich. Terus di Lake Sleepy, yang pernah Lake Slippery, Lake Slippery. Yang pernah di ngontrak. Suka Suka leueur. Suka leueur, leueur. Oh, di tempatnya si hari tadi Aranansa Aglonema di tempat saya tah? Lain, urang di sisieun RS Immanuel pisan. Oh. Nah, jadi Eh di eta Laikepur pernah? Hmm? Laikepur. Pamiskin. Ayo, kamu atuh, ayo, Sama sama. Sponsor, bong. Oh, Amit. Tapi dia mah teu kamari mah dipakai libur ya, untuk biasa nu kegiatan naon sih ngarampok rumah kosong geus henteu ya. Oh, enak. Jadi Kerjaan siapa? Kampok urang kampok geus sudah lama Pas meninggalkan ya, gini. kan Orang mah spesial. orang mah diajarkan kejujuran dan cinta kasih sama istri. Oh ya. Sama istri yang sekarang, berarti yang istri yang pertama enggak? Istri yang sekarang. Istri istri nanti aya nama orang aya pamajikan nu Bisa ngabejaan maneh teh kudu hirup jujur gitu maksudnya mah. Suka teh mana ngabejaan pas asup ulah eta mah aya jalmaan. Itu kosong gitu. Tapi ngomongkeun lebaran mah ya Kabeh. semuanya, Bung. Basic dari basicnya. Terutama ke pribadi orang, hubungan orang. Kan orang lain muslim tapi orang mengambil hikmah salah satu nilai yang baik dari bulan Ramadan. Puncaknya adalah naon? Maaf-maafan tuh. Apa? Oh, mana aya musuhan jeung si baik maafan. Kuduna hubungan jauh lebih baik. Lebih baik. Tah siga gitu. Baik hampura urang satahun kemarin. Salah aya salah-salah, lamun salah urang salah ngomong, salah ieu nya jadinya. Nah, ya, urang mah mau ngahampura da urang mah teu boga salah berarti posisi. Kali-kali itu. Tah nya Basunars, kita bertiga juga mohon maaf yang setulus-tulusnya. Jadi semoga ke depan apa ya hari baru aja ya. Hari Kedepannya baru. ya hari Jadi, baru yang belakang mah ya sudah lah gitulah. Oh, episode yang Episode lalu mah mah udahlah, tapi ai tapi yang misalnya boga patula patali jeung piutang mah nya selesaikan bro. Ya, selesaikan. Siapa tahu bisa diselesaikan secara lisan. Selesai. Bos, Bos. ngalaiden bos. Bos. Lunas bos. Gitu, sugan. Gitu. Sugan we. Nya atuh. Tah. Mun misalnya gitu. bisa tuh kan area utangnya beda, Beda. utang kan dibawa mau Oh, gitu misalnya gitu. gitu. Oh, nyangga satu bos, hampura nya bosnya. Eta Ini tuh lah. itulah. Kayak satahun lebaran balik deh. Bos, sugan berubah pikiran, lunas tuh. Ah, anjing geus. Sugan kedepannya kita menjadi lebih baik lagi lah ya. Iya. Lebih baik lagi lah ya. Bisa ya, Bacuner bisa keluar dari segala kedadasan. Kedadasan, keterpurukan, Baik dari sisi finansial, ekonomi, hubungan. Hubungan mungkin ya bag ya. Siapa? Dari Hubungan. Hubungan. Cinta. Bisa menemukan gitu. Oke, gitu. Ya lamun ieu mah ya alhamdulillah lah kamari urang lebaran lancar. Ya. Terus mararudik, baralik deui saralamet. Terus apa naon jadi siga lumayan normal deui meureun nya. Lumayan normal sakarola deui. Sekolah. Sakarola deui. Sekolah terus, belum 100% normal sekolah, tapi mudah-mudahan. Mudah-mudahan jadi geus rada normal deui. Jadi mun misalna aya aya investor-investor nu siap mengucurkan dana teh, ah urunan ayeuna kieu euy. Nya digenjot deui urunannya euy, geus lah. Gitu. Perusahaan PT Drum Indonesia kan ekspor. PT Drum Indonesia tolonglah Pak Jokowi. Oke, Bacunar. Akhir kata dari kita lebarannya happy dan kedepannya kita bisa jadi lebih baik lagi. Dadah.